Mana pas ulangan tonton baraha? Ah, sabaraha we mau beja-beja. Eh, ima osok pelit mere beja ge. Maneh heula, maneh penten sabaraha kamari? Tapi na pang beja-beja heueuh. Urang pan sieun disebut pinter. Buah edan piraku disebut pinter sieun nih. Heeh, tong beja-beja ka sasaha nya. Heeh. Panten 10 nya pinter. Hah? Ari maneh de panten baraha? Penten sabaraha nya? Sabaraha? Penten 100. Gelo sia naha maneh 100 urang 10. Yang di penten ku guruna ge. Ah, aneh pan urang mah penten 10 berarti pinter. Puguh panten 100 alus mah. Ah, teuing lieur, geus urang tanyakan ka si Mamang ame ngarti. Heeh, hayu. Hah, aing mah geus panas kieu pagawean can beres ieu teh. Hah. Mang, ka dieu. Naon? Heeh, ka dieu Mang, rek nanyakeun. Heuh, arek naon di peju teh, nananyakeun naon, pun keur gawe aing teh. Ah. Oh, dia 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 dia. Ah, diuk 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 diuk. Nanyakeun penten sakola. Heuh, Mang, ari si Ami penten 10, ieu Dede penten 100. Oh, gitu. Jadi pertanyaannya kumaha atuh ieu teh pertanyaanna? Pan mamang keur gawe ieu teh. Ah, naranyakeun we hayu ieu mah budak teh. Saleuri di sia mah. Heeh, Mang, ari cek indung Ami mah mun penten 10 teh alus. Dede mah penten 100, Mang. Tapi na Ami mah penten 10 ge pinter. Oh, jadi masalahna saha ieu teh nu pinter penten 10 atau penten 100? Heeh. Oh, heeh. Oh, kieu meureunnan maksud guru maraneh mah antara penten 10 jeung penten 100. Amun penten 100 nya ibaratna 10, amun penten 10 ibaratna 1. Atuh Dede pinternya. Ih, aing mah penten 1 meureun teu pinter. Nya Ami urang atuh nu pinter mah. Berarti indung Ami anu ngebohong mah. Kieu nya yeuh, aya pepatah kolot sok ngomong. Di dunia mah eueuh jelema anu boloho atau eueuh jelema anu teu pinter. Kabeh ge jelema mah pinter. Ngan aya jelema anu sok mikir jeung aya jelema anu ngan saukur hayang meunangna hungkul. Ang anu ge sok mikir da. Mikir naon? Ah, mikiran Iron. Ah, bo edan sia mah ah. Kieu nya mun sapekeun hayang pinter, heuh. Dek belajar. Dede tuh, de nya. Tuh, si Dede ge tingalikeun. Sanajan si Dede begang, si Dede mah pinter, pinter nor. Mikir sorangan. Ami ge pinter nya. Pinter niron. Ah. Geus lah hayu. Ayeuna geus panas ieu. Bae lah gawe ge isukan urang tuluykeun. Urang balik nya. Nyam. Hayu. Iya, iya bro. Urang Sunda getih Sunda hade tata de basa de rupa.